Kepala Dinas Kesehatan Kota Bandung Ahyani Raksanagara netelakeun dina Minggu katilu Oktober 2021 pihakna bakal nyerang uji swab turta rapid test antigen secara acak. Eta hal teh dilakonan ka siswa sarta pendidik dan tenaga kependidikan atau PTK anu ngalakonan pembelajaran tatap muka atau PTM. Eta program Kementerian Kesehatan teh dilarapkeun di dua daerah picontoeun di Jawa Barat, nyaeta Kota Bogor jeung Kota Bandung. Aturana anu kudu dipariksa teh 10% ti sakolahan anu nyorang PTM. Tina 10% teh kudu mampu nyindekeun situasi kota atawa ti wawakil sakumna leuleuwek anu dipilih ku Dinas Pendidikan Kota Bandung. Saban sakola dicokot 30 sasaran anu ngawongku siswa turta PTK. Dinamprona Dinas Pendidikan anu bakal milih sakolahan secara acak. Aringanan jadwalna Dinas Kesehatan masih dirarancang, anu dipiharap bakal dipaju dina Minggu ka 4 Oktober 2021. Ahyani nandesken tim rapid test nanya eta ti Dinas Kesehatan sarta puskesmas. Saestuna Dinas Kesehatan geus nyiagakeun alat rapid test antigena, karingadago jadwal sarta nyorang sosialisasi ka kolot siswa. Rarancangna pihakna ngalarapkeun ketak anu beda upama katohian hasil positif nalika eta tes acak dipaju. Upama jumlah anu positifna kurang 3%, ukur eta budak anu positif anu diungkulan turta di karantina. Engkena bakal dipaluruh kula wargana. Hari hiji nepi ka 5% prak-prakan maluruhna bakal dilakonan ka eta budak, ka asup rombongan belajar eta budak babarengan jeung babaturanana. Lianti kitu upama leuwih ti 5% bakal dipaluruh kalawan gemet turta lega. Samalah pihak sakola kudu ngeureunkeun saheulaan kagiatanana, tepika prak-prakan maluruhna pungkas.